terakhir dari pertemuan kita di season kali ini. Mari kita, masih semangat gak? Masih coba penentuan semangat atau tidaknya kita lihat ke tengah. Mau aja lu, masih semangat? Ah, itu. Tanpa wajah lu, Usman biasa aja. Gitu. Lanjut. Tapi Anda tahu tidak? Apa? Ternyata, oh ternyata, Salapi itu sutradaranya artis. Kita sambut di belakang ada Joe Taslim, Mang Huda. Oke, tanpa panjang lebar kita sambut saja penampilan terakhir dari Salapi Azainia dengan judul tampilan Hisab. Beri tepuk tangan yang meriah untuk Salapi Azainia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdalillah alladzi amarna bikasrati dzikri wa imtisali awamirihi wa jatinabun nawahi walladzi amarna bil istiqomati wal mudawamati ala tariqatihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatum bal ahya'u walakin la tash'urun. Sadaqallahul aliyyul azim. Maknane Allah wa rasuluhu alamu bihaqiqatil murad. Puja bubuka carita urang sanggakeun kanu maha kawasa nyiptakeun alam dunya katut sagala eusina. Puji pamarti ati nu sajati urang sanggakeun ka zat nu maha suci. Teu khilaf syukur urang panjatkeun ka Gusti nu maha gofur. Salawat salam mugia salamina ka makhluk termulia, tercinta, oge teristimewa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadilatul ulama, alimil ulama, syaikhi wa masyaikhina, pangersa uwa Kyai Haji Muhammad Zazen Zainal Abidin Bazul Ashhab. Pangersa umi, pangersa akang sareng sadayana dewan kulawargi anu kusim kuring dipihormatur ku Allah dimulyakeun. Hayu urang doakeun mugi-mugi sing dipanjangkeun yuswana dibarokahkeun milik rizkina oge disobarkeun dina ngurus urang sadayana. Amin.
Dina hiji mangsa al-el sarang dul mirasa dilema kusaro masalah perjalanan hirupna marantana putus asa. Salajengna si Aki mendakan aranjena lajeng tumaros naha da kadieu panasaran kana lanjutanana hayu urang mulai caritana. Kemarana incu Aki ya. Yap kada lari ya. Ngaharulang wae mane. Sehat. Sehat. Cik pang mencetakkan Aki. Daripada marane ngaharulang, Aki rek carita ka mane. Baheula aya hiji santri anu keur hese maham kana ngajina. Waalaikumsalam. Kumaha da, Mang? Alhamdulillah. Punten, abdi teh bari tumaros, yos. Mangga. Punten, ari ieu teh dibacana kumaha? Oh, eta mah dibaca innamal a'malu binniyati. Pandini, nahan teh dibaca innama a'mala. Pandiri nyata ya amin nawasih lapat inna. Yes, si amang sepoho. Panan dimana-mana ayah amin nawasih lapat inna. Kauntepan ku mak zaidah, maka batal amalna. Saku maha cek bet alpiyahna. Manina teh ngabogaan makna taukid. Heeh. Sakumaha cek jurumiyahna wa makna inna wa ana li taukid. Ye, keula mang. Lamun saur Johar Maknunna mah kumaha cek kaidahna li anna jadatal bina ta dulu ala jadatil makna. Oh gitu tah makna na teh lain makna taukid deui tapi makna harap kosor kitu lamun saur Johar Maknunna mah wa siap leres datangnya kitu mah nya deuk teu wila. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Yo kunaon ngahuleng wae iya mamang
Urang teh ngaji teh geus lila. Leres. Mang tahun-tahun cicing di pasantren. Mm-mm. Tapi asa can bisa kena ngaji teh. Aduh. Yeh, amang, sok ibadah tara. Atuh eta mah kewajiban. Yeh, mang, sok motolah tara. He, upami eta mah rada belat betot abi teh. Ari riadohna kumaha? Alhamdulillah atos paminiat mah. Aduh. Ye mang, eta teh lamun sahur pangersa uana mah. Bomas. Naon bomas? Bodoh malas sombong. Bodoh malas sombong. Nutadina eta santri teh ayeuna mah putus asa kana nyar elmuna. Bang, nyanet bang. Diet mang. Loba caneuteun tuh. Loba tuh. 200.000-an ieu teh. Nuju diet mah abdina. Kela. Mantap uyuk lah. Yeuh. Ayo, buru. Mantap. Mantap. Kan nuju Riado itu. Oh, Riado. Ganteng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Mang. Naon, Mang? Abi hoyong tumaros ka, Mang? Tumaros naon? Emang benar Allah teh aya? Wah edan ieu budak. Nya aya ai Allah mah. Dih, Mang. Mun aya mah katingali, kacabak, kadenge, ning ieu mah teu kapanggih kapanggih acan. Aduh, heeh, geuning kumaha jang eta apa? Teu apa? Ngopi dulu, ngopi. Ah. Punten pangersa, daya Allah mah teu kaantelan kumakulat aing, kitu. Nah Allah teh teu kantel keantepkan ku makulat aina. Nyan teu kantelan atuh apal dalilna teu euh. Mun ceuk Wahabi teh mah. Oh, Wahabi. Mana dalilnya? Wahabi ning Mau tahu? Sing suaranya kasih paham? Iji, dua, tilu. Nah, madu man kota saat kekia wajal kairiatin maan aini. Mantap tuh, mantap tuh. Mantap. Ngopi dia. Matur nuhun. Ngopi cik, ngopi. Alim ah. Boson tilu leutik, canut wae. Balik. Balik, siap. Balik. Ridu. Tong digoso bieuna. Woi. Panik ga? Panik. Kunaon teh teh katingali galau wae. Ngomong wae teh tadi teh euy. Iya ngaos teh. Alhamdulillah tos rada getol ngaos teh. Betul ah. Jalan. Iya dong. Apa-apa, kita seperti itu bukan berarti kita hancur. Kita tidak hancur, kita hanya sedang dibentuk. Dibentuk teh proses, orang sukses butuh proses. Tidak bisa kita berkata bim salabim abrakadabra atau kita mau sukses. Gitu. Da orang sukses terlahir dari orang yang gagal, tapi dia ingin proses.
dia terjatuh lalu bangkit lagi, terjatuh lagi lalu bangkit lagi. Karena dia punya keinginan untuk sukses. Kalau kata pengersa Akang, di mana ada keinginan di situ ada jalan, di mana-mana ada jalan di situ pasti ada kemudahan. Geus aya nama da urang bangkit deui. Tidak ada kok yang namanya kegagalan, yang ada hanya hasil yang tidak seperti kita inginkan. Tidak penting berapa kali kita terjatuh, yang penting berapa kali kita bangkit setelah kita jatuh. Kalau kata pengersa Uatama, 1000 kali jatuh, 1001 kali bangkit. Tapi dacu, tesalilana budak eta teh semangat, pasti bakal aya dimana kala manehanana putus asa. Mang, leres. Nah hanya rarasaan abi tiba heula kieu-kieu keneh hirup teh. Eueuh perubahan. Padahal masan tren teh tos lami. Ngaos sorogan mutolaah jalan. Jaroh riadoh jalan. Tapi nah hirup teh kieu-kieu keneh. Tah Mang, berarti amang teh tergantung pada amal. Bersandarlah kepada Allah. Amal itu milik Allah, maka bersandarlah kepada Allah sesuai hikam. Ditukil dari pengersa uwa, min alamatil i'timadi alal amali nuksonur rajai indal wujudil jalali. Mang. Ari mere bejaan teh atuh panjang-panjang teuing kalimat narieuteun batur teh. Ari kalimat intina naon teh? Nuksonur rajai jeung al zalal. Naon al jalal aya ge mang ieu tu mang jalu di ditu. Ari artina naon teh artina? Dina naon? Sok artina naon? Artina teh nyaeta nuhsonur rajai, hilangnya harapan. Jeung al jalal terpeleset dalam kesalahan. Ari substansina naon tah, Mang? Semangat yang tinggi, tangguh. Jadi urang kudu semangat dalam ngaji, tangguh dalam ngaji sehingga kita mendapatkan keberkahan dari guru. Gitu cerita kita. Tah gitu. Atuh di geroan teh deukeut oge eng. Naon aya naon? Arek nanya yeuh. Yeuh, ari hayang berkah ti guru kumaha? Tadi teh urang lumpang ti salapi, salapi. Lumpang ka dieu. Menakan dina hiji bender eta teh di antara salah sawios untayan pangersa wa sona teh kieu. Dok rosaka tahta akdamil ulama fatabaraka. Kumaha artinya teh? Letakkanlah kepalamu di bawah kaki para ulama, maka kamu akan berkah. Keheula. Manya urang kudu nyimpen mastaka di handapun sampean ulama? Urang teh kudu kieu nya. Bukan gitu. Gimana sih? Itu tuh mengandung majas. Yang diantara majas itu mempunyai arti urang teh kudu halus khidmah ka guru kalawannyaan gitu. Khidmah tanpa balas diiringi dengan ikhlas tanpa batas supaya naon supaya mana hirup mana barakah gitu. Sabab naon aya dina dalil saudara teh man hasunat khidmatu wajibat barokatuhu sing sajal ma alus dina khidmahna maka wajib ka eta jelma kantelan barokahna. Ngartos alhamdulillah. Moal atuh ge. Ngartos. Mohon. Jadi gitu. Upami urang hoyong bisa ngaji sareng barokah ilmu ti guru dina salah sahijina anu tadi tea kudu ngahidmah ka guru kalawan saenyana. Siap atuh. Hayu dak urang jihad. Hayu. Thank you.
Oh gitu cenacu. Ya kemarana, itu aki kemarana itu. Hai kakek. Hai. Karena resep amang-amang salapi teh. Tah cenacu, jadi hikmah tina anu bieu teh. Anu jadi inti namanya eta sagala perkara oge butuh proses. Sebab pahitna perjuangan teh bakal dirasakeun ku manisna kesuksesan. Dan jadi inti namanya eta kahiji urang teh kudu getol dina ta'alum. Tegas nama sing daek ngaji. Nu kadua sing daek mutola'ah. Ladang ngaji teh pahamkeun deui, buka deui. Katilu sing daek mudakaroh. Sing loba nanya rumasa lamun teu bisa, tatanya kanu bisa. Nu kaopat nanya eta sing minang hidmah kanu jadi guru. Nu kalima nanya eta sing seueur tabaruk. Sabar sabab dacek dina nadom oge. Bahwa dina nadom pangarsa ua santri teh kumaha euy poho deui. Santri teh calon ulama neruskeun tugas anbiya. Oh, tah santri teh cenah calon ulama dak euy. Maka tikitu urang kudu siap-siap ngaganti para ulama. Sakumaha dina kitab alfiyah dicaritakeun. Ekekeki. Naon cu? Aki bisa ning alfiyahna teh. Bisa tuh pan ngaji tuh. Bisa. Dina kitab alfiyah diterangkeun antara mudob jeung mudob ileh. Kumaha cenah hubungan mudob jeung mudob ileh? Ieu aki mending aderek deuk kieu. Kumaha cenah hubungan antara mudob jeung mudob ileh teh? Nya eta deket di mana kala si mudobna dibuang, maka si mudob ileh kudu ngagantian dina tempatna si mudob. Kitu oge santri, pan santri teh calon ulama, di mana kala guru tegas nama ulama teu aya, maka santri kudu bisa ngaganti para ulama. Sakumaha dina bet nadom alfiyahna? Minangkana mah sakitu wae. Tangtos seueur lepatna nada dihapunten saageung-ageungna. Saena canak. Awona piraku bade dicacanak. Aya pantun. Selasi mazid warna salis. Fi'il madi makni patah. Yunu kasep jeng nu gelis. Ngaos di salap azainia. Suka bumi sagaranten. Kalanaka para patah. Hapunten aduh hapunten. Nahnu nurid wa antum turid wallahu yaf'alu ma yurid wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah.
Allah ala Yasin Habib.